Gusti nu agung dia sampah ti ka model kieu. Sakedeung mah bakal jadi gunung coba. Mana nempo? Menigareuleuh kitu aing mah. Nu digunukeun mah ieu lain runtah duit. Oh, meni rujit aing mah. Alah, rujit kasu teu botrok aja mah. Kitu pagawean di imah bubrag-bubrug ge ih ngareuleuh. Kumaha atuh nya ari geus loba kieu? Tah, eta teh tanggung jawab urang sararea. Ngarah teu kitu, urang teh kudu neangan solusi, ceuk. Kumaha carana sangkan bisa mengurangi sampah? Kumaha carana? Ieu mah. Ye, ece mah ayeuna geus mulai nyeupah, nyaeta nyetor sampah. Sampah teh dipilah, sampah organik jeung sampah anorganik. Tuluy disetorkeun ka bank sampah. Buka aplikasi Sapa Warga, terus pilih fitur bank sampah, terus klik lokasi urang di mana. Oh gitu, ari sampahna bisa disetorkeun ka BTC? Tah soal eta mah tanyakeun ka WhatsApp. Kirim pertanyaan urang lewat WhatsApp. Kete urang diberi informasi seputar jenis sampah yang bisa disetorkan, harga masing-masing jenis sampah, dan jam operasional bank sampah. Tah daripada bubrag-bubrug Pak Ino mending setorkeun ka bank sampah. Puguh-puguh jadi duit. Bari nabung we atuh ceuk. Hayu tuh buru cek, urang setorkeun. Hayu tuh buru. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cek Haji. Nya Cah Haji, punten Cah Haji. Gitu. Iya, abdi bade nyetorkeun sampah. Mana cing ninggal? Oh, nya. Punten, ari keuntungan nabung di bank sampah teh naon sih? Seueur teh, selain mendapatkan penghasilan dari stor sampah, kita juga berarti sudah peduli pada lingkungan. Karena dengan menabung di bank sampah, kita juga bisa mengurangi timbulan sampah dan juga bahagia. Bahagia? Iya bahagia, karena dengan aksi nyata yang teteh lakukan, lingkungan jadi terjaga. Nah, wargi Jabar, sebanyak itu ya manfaat yang didapat dari menabung di bank sampah. Sekarang nggak usah bingung lagi mau setor sampah kemana. Tinggal buka aplikasi Sapa Warga dan cari bank sampah terdekat dari lokasi kalian. Yuk pilih sampah dan setorkan ke bank sampah via aplikasi Sapa Warga. Karena sampahmu tanggung jawabmu. Kumaha tuh cek? Janjina cenah bulan kamari rek dilunasan. Ari ayeuna geus 2 bulan masih keneh we can dibayaran. Kumaha tuh da? Lain teu hayang ngalunasan hutang teh. Ari eueuh duitna mah bingung. Atuh da bige capek cek. Ari kudu pulang anting ka dieu nagihan wae mah. Istirahat heula we atuh capek mah. Tong wara ditagih. Ditagih ge hese ece mah. Kamu diantep meureun. Tuh jabat teu ngareunah kieu mah awakna. Bingung rek nyaer duit ka mana. Geus saminggu ieu teh ririwit. Kumaha tuh cek? Abi keur butuh duit ieu. Da abdi ge butuh duit mah. Kamari ge aya peplakan sadri sakotak. Alah deure dipanen ku batur. Naha? Anu batur. Bau naon ieu cek? Siga bau runtah. Heueuh, meureun runtah di dapur. Padahal dari kantongan runtah teh. Kantong keresek lain. Heueuh. Cek, air runtah mah mending kantongan make kantong sampah di pack bag ID. Ngarah seungit cek runtah teh. Teu bau. Murah tuh cek, udah bayar hutang teh. Geus mang bulan-bulan oge. Kieu we ayeuna mah da abdina gering keneh. Minta kalongaran deui we nya. Ka minggu hareup bere waktu abdi keur istirahat. Sangkan awak cager heula. Heuhek bae atuh cek. Ku abi dibere kesempatan deui nya, dibere waktu tah ti ka minggu hareup. Awas we lamun minggu hareup teu dibayar. Heueuh atur nuhun nya. Geus ngartikeun kaayaan abdi. Heueuh cek. Nyanggeus atuh. Kitu we nya. Abi rek mulang heula. Heueuh cek. HP tinggalin. Waktuna ulin. Dek, aya tangkulak domba nu hayangeun ka maneh. Terus? Daek teu maneh ditanyaan ku eta. Ih, ari emak. Karek ge lulus sakola geus dikawinkeun. Nya daripada luntang-lantung kitu teu pararuguh. Mending rarabi, puguh-puguh aya nu nanggung jawab hirup ge. Zaman ayeuna mah geus teu usum mak, ngorakeun geus dikawinkeun teh. Terus rek naon deui atuh? Nyara kuliah lah. Rek kuliah di mana? Di Ikopin University. Jadi kumaha tuh tangkulak domba teh? Tolak ya dari kuliah heula urang mah. Sugan atuh ari geus lulus di Ikopin mah urang teh bisa jadi pengusaha domba, bisa bisnis domba. Jadi teu kudu kawin jeung tangkulak domba. Yakin maneh moal? Heeh. Keur bae atuh ari moal mah. Cenah kawin jeung emak we nya. Kaci Guntur newak hayam kate, newak ganggarangan ditalikeun. Ari kana kagorengan batur meuni talete, giliran kagorengan sorangan disumputkeun. Mang Kohar nyangu ketan
Umi Isah ngimulau kelohan terus benghar ngadeureuketan keur susah ngajarauhan. Main catur sabari melak pare meuli mah tega dileehkeun ku batur sok yang dibere maenna boga sok disebutkeun. Menit Kasala bintana lewat tugaran ngalawaluh wadahna bakul caritana ngaku babaturan ari wauhna kur aya butuhna hungkul. Mangkohar. Mak, di lemur mak itu kerame ngaromongkeun mak. Nak mah kunaon gitu? Ngajarkeun teh mama tara gawe, tapi katempona balanya wae cenah. Nyarangkan teh mah boga tuyul. Nah make nyangka boga tuyul. Curigana nempo dina awak cenah. Awak mama begang dalam bati nyusuan tuyul. Sok rupa-rupa wae ari sungut di lemak. Mama awak begang teh ku pikiran. Lain ku nyusuan tuyul. Susu sagede cecenet kieu pernah ku pake nyusuan. Heueuh. Sok nu lain-lainnya ari ngaromongkeun teh. Matak sangek mama ruang riung jeung batur teh. Tingali gitu. Bu koge teh karontok kieu da loba pikiran. Atuh buuk rontok mah make hair tonic mah ngarah teu murudul. Tah make ieu. Geus tong loba dadengean anu mah lah. Batur rek ngomong kitu ngomong kieu ge antep petok didenge. Heeh. Tapi emak eta boga duit wae jeung balanya ti mana? Kan mamang geus lila tara gawe. Ngepet. Ceu, geura bayar atuh hutang teh. Ke atuh can aya ieu nama. Tuh salakina ge teu gawe-gawe. Oh, tanya salaki euy teh. Nah, sawau. Ya pastilah da teh mah urang dieu keneh. Tatangga abdi batur ulikeun leutik. Mun deukeut pisan menangkeun jodoh teh. Nyata. Bener cokolotnya jodoh masuk jorok. Heeh, bener jorok. Siga jelemana jarorok. Jorok kumaha ya teh? Ah, jorok we. Blender abi nu sakitu herangna diinjem ku iceu mah jadi bulading. Hese atuh da ngumahna. Babari ngumah nu kitu mah. Tah, make ieu. Uniclean Kitchen Cleaner. Heuningnya babari. Ya heueuh lah babari. Dan nu hese mah mayar hutang. Ceu, kamari nyoblos milih saha caleg? Ah, abi memilih tatangga we. Saha? Pak Entuy. Heeh. Ih, si Ucu mah lain milih Pak Ujang Suranyet. Nah kunaon gitu? Cenah, lamun Pak Ujang terpilih, ekonomi di daerah urang teh bakal terjamin. Terjamin naon? Anger we teh usaha mah balangsak. Si Ucu mah. Yeh, Ceu, Pak Ujang mah bager seteh. Sabager-bagerna oge. Mobilna di penta mah mal dibikeun. Tapi nyaho eta mah. Nu batur ge ngabana. Lain eta euy, Ceu. Nah, make milih Pak Entuy. Ah, teu naha hayang we. Karena manehna tatangga euceul. Lain. Terus naha tuh? Dibere duitnya. Bagabah teuing. Tara kikituan bantuy mah bersih. Terus naon alesana atuh euceul milih Pak Entuy? Ah, eta mah sebagai dukungan abdi we atuh ka Bogo. Kabogo. Kabogo naon ari euceul? Pak Entuy mah geus rarabi oge. Heeh, geus boga pamajikan. Terus naha tuh? Bari mah calon nu ngora.